Rumah aing kemarin sisir teh jeung kaca. Ih. Kuna mah kepaksa bae na jendela. Tah. Geus lah keren sakieu mah. Jemput yo. Bikang aing. Sekolah aing yo. Assalamualaikum, baby. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gerisan bae ieu. Saya antar ayo. Kemana gitu? Bagi-bagi pan urang seminggu di gini kawin yeuh. Cenah cepat. Ayo bagikan urang undang barudak. Let's go. Ayo. Hoi. Naon teh mau? Eh, kang aing main HP bae. Oh, bawa main HP bae ke. Eh, rumah sibuk. Di tempat nongkrong nongkrong main HP bae. Aing keur sibuk, cicing lah. Sibuk naon meureun? Sudah naon ngomong hayang naon. Main-main ludo cek aing mah. Main naon ke? Catur. Becus gitu dia main ludo. Bisa aing kur mencet doang ja. Aing geus aya hayang main ludo mah. Oh, ayo ya kesel aing yo. Be syaratna mun dia eleh kopinya traktir aing. Kopi. Oh. Tapi mun aing menang, dia kopi. Moal moal menang dia mah. Ayo. Dih, kenapa yang paeh? Ih, dia mah kumaha? Sikring na meureun. Oh, konslet yang melakin HP aing ieu paeh kieu. Heran, HP teh ya. Tuh. Eh, HP nama? HP goreng dibelian. Karena kenang meuli tadi 5 menit yang lalu. Itu mah naon meuli kos kitu? Konslet. HP naon teh kos kitu neun? Somai. Pantesan. Jangan goreng-goreng HP aing, coba HP itu neun. Boga aing mah. Assalamualaikum. Woi. Salam, Ceng. Eser, udah ketik kabelah ditu pindah. Ih, ngeunaheun. Ya kamu belah di bae yo. Agak mau cewek ge ka dieu kudu gebreg-gebrug. Kotor. Jaga kesehatan nomor wain. Sayangku. Pit. Sandak naon ka darat ieu? Yo, jadi kieu yo, aing aya notifikasi yo. Notifikasi naon yo? Eh. Naon naon. Bebe, jelaskan. Jadi kieu yo. Aing teh ya belum bisa nikah. Oh my god, tuan banget kos. Naon sih? Astagfirullah. Ih, neng siapa? Banget kumaha banget. Tadi mulus. Banget tadi sanguan mengeunah dong nah. Udah lah cinta mati ka aing. Bohong. Nya aing burik. Neng, bunga kana naonan kos kieu tampangna. Ih. Pan dia mah aing sakieu doang orang Korea. Apa keranginang? Nyote nyote apa keranginang? Bener teh Bebe? Nah, ada ganteng na kieu. Atuh lah, ade kasep na kieu tuh calon imam aing. Udah lah. Dih, muji bae nya. Teu nilai mah Ji. Kudu baca salawat bae. Ada dong kos itu. Ampun yang kedawang. Ulah ulah usah basi lah. Yang penting mah pan aing nek nikah yo. Oh. Yang minta kehadiran darah ria bae mah. Aya aya pais bugis sana ujing. Kok mun kajat mah mah loba. Surat ondang na mana dia anak kawin ongko dia. Tuh guna aing mau pakai surat ondang. Nyaho. Geus gampang eta mah soal undangan mah. Besok ngopi be jeung aing dari ya bari ngumpul jeung nu lain. Geus beb, berangkat kabur. Bisi bisi ah ke. Ih, sererempit. Karunya jomblo karatan. Tanggal berapa? Hah? Tanggal 35. Antarkan surat undangan ka imah aing gigireun Monas. Nya, tetep aja eta. Ih. Eh, mantol lah, bagus-bagus ide yang jeung manehna. Aya eueuh tapi nanya. Anto. Anto. Mananya jadi mananya? Astagfirullahaladzim, anak molor. Oh, astagfirullahaladzim, jelema mana mah ngalacung molor. Kapok penjailan dia. Woi. Ih. Anjingnya molor bae. Ih. Naon jeung ki lah, aing kakarek ge molor dia mah. Ih, kieu orang jomblo teh nya. Eh naonan lah. Jomblo jomblo dia, sarua dia ge. Eh. Yang jomblo aing mah, belum ada yang beruntung dapetin gua toh. Nyaduk dia na hulu lah. Nah saya ge keluar bae lah, ieu nyata ih nah anjing di dieu. Oh geus ayo lah. Di benda meureun nya teh nya. Iya bae lah. Coba ki meuli kopi, dia ngahudangkeun aing ongkoh. Kelar ya dong nang ngopi mah ya udang hes. Oh, sergeun duitna aing sabaraha mah kade ngopi. Dia mah aya ka dieu menta kopi. Numpang deui, numpang deui. Ripuh aing mah ieu maraban babaturan hiji-hijina ge. Deh. Gerak ya lah. Ya, kok namanya juga hidup ya. Saya beli kopi lagi. Oh, gerak itu. Dan dia mah gede, dia mah enak wae. Iya, enak dia euy. Iya. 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 Ayo. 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 Ayo, woi. Ayo, woi. Ayo, woi. Woi, woi, woi. Woi, woi, ulah gelut, gelut. Botak gelut sia perloon. Nyohe, leutik-leutik. Gelut bae. Ya. Ampun. Zaman hukum main mah. Hukum, woi. Iya. Ya, ieu tangkorak kiki kebel amat din kopi teh ya. Ya ih, ai dia kebel amat. Ih, pendinum lah bae di jalan can ngeunah kopina. Parah dia mah. Aing nu meuli dia nu nginum. Pan bari aing nu di luhur. Ih. Ngeunah toh? Ngeunah heh. Bisaan. Tapi asa aya nu kurang ya Ki. Dong ngising teu ngisang. Tuh, di jero cokot tuh aya tuh. Naon? Ais cokot be tuh. Aja, sieun aing. Ih, sayuran ih. Astaga. Yang namun nu bau teu? Kan ge. Tuh kopi tuh, kopi saya tanya. Batur itu ulah dicokot. Wih, korek ieu nu satuan aing bau ieu. Kopi saya nya. Di batur eta meh minum bae cek aing mah. Lah, geus teuing. Pas budak ya. Dah. Dah. Di kopi kok ini bawahnya. Oh, wam. Hot teuing. Ayo sih. Yes. Bibi, di dia rayu. Ah, ngopi lah ya. Harieu asarangna. Tadi ge aing sing murah. Coba dia. Angkat ke mual. Ah, bisa. Iya, ayo. Asal rengat ngopi. Ai, Ki. Tok, teh cari kopi di mana yuk? Ih, ampun aing mah. Mama waper meh kopi nama eueuh. Oh, saha nyokotnya tok? Aing mah kumaha jeung kopinya karek nang nyeduh. Gerak ku jurik sesemat dia mah doang na, Ki. Oke. Kan di rumah tadi nu waper. Wah, anjing nipu, nipu dia anjing doang emang. Parah he. Ih, semua sampah. Cing. Jelas, nanti bae lah. Kopi yuk. Ayo guys. Edak ya, can beak-beak acan mau kopi. Saya lah, jangan. Ayo guys lah. Sampai behalanya. Oh, segera minum lah, anak kopi batur. Lah nu budaknya, budaknya sok itu. Ulah kitu lah. Sah. Yang kayak kopi beak karak kurang dengan budak kok. Oh, serengat di hulu yang hulu. Ulah ngopi bae ah, bisa nyeri beuteung kena. Moal baby, pan amang kebal kena kopi mah. Terus nyandu. Hah, nyandung? Terus kayak geus nikah mun nyandung. Aisyah ngomong, aing mah nyandu, kacanduan nyandu. Oh, kira aing mah nyandung gitu. Lanjut kopi emang lah. Iki. Ai. Mau ada lager. Ya, boy. Ya, kumaha geus ayo undangan udah. Dawam. Ada apa dengan Dawam? Yo, kabar ya anjing. Info. Dawam kawin. Kawin. Heeh. Kawin jeung saha? Atuh biasa Ratu BBC teh. Sanyaeun Ratu BBC. Ratu BBC cenah. Ih. Da emang daekeun ka Dawam. Teuing aing rada ragu sebenarna mah. Lah, laju nama. Jodohna bae meureun. Geus lah, ngebahas-bahas kawin deui. Urusan batur geus mending aing mending tengan kopi, kopi aing leungit di ngantong sayo. Ka mana? Aneh. Kopi kuat leungit. Hayu sia. Gua tadi aing keur ngopi aya nu maling. Katimu orang ngopi oh. Oh, geus hayu. Itu mah budak. Soalin lah gue. Ah, aing sih muncul di dia. Selamat. Nah, ya kopi gerak apa nih baik. Lucu bodoh. Lah, Beb lah. Kemana? Antar ini gelas sih. Itu. Nganterkeun. Heeh. Kira kunyang kopina bung gelasna di pok. Ayo. Tadi kan jangan eta. Durik aing mah. Durik teh naon meureun? Eh, dah, gimana nak kebeneran aing nyaran dari yo. Aya naon, Wam? Henteu, jadi kieu yo. Aing nak nyaritakeun nya. Oke, oke. Aing kanan ieu. Sia mah aing nyaritakeun aja dipotong. Naon? Naon Ki? Perhatiin udah gelasnya. Orang tadi jam ngopi ya. Gelasnya iya kan? Oh, gelasnya iya iya mah. Semua gagal. Ya eta aya gambar buahan tilu. Oh, benar. Hitung-hitung udah. Oh, hiji, dua, tilu. Ya. Oh, tilu. Nu ieu tilu tuh. Eh, naon dia nendang tangan kopi aing? Ih, ya, kopi nang di mana? Mana? Iya. Nimu kopi aing nasare. Tah, bebeb aing nyawan. Nya. Oh, menang nimu tadi. Semua salah Ki. Bener lah gitu mah ieu. Itu mah masalah aja kopi. Nang nimu cenah. Ai. Saya lah, Cok. Kalau mau Cok. Ayo naon ieu? Ayo aing ngilu. Sekali dia lo ngomong deui lah. Santai. Yuk. Geus yuk. Ya. Weh, gulung bae gulung. Dah. Dah kapura dah. Ampun, kapura. Tidak. Katipu di bae ke aing penonton lebok, katipu di ku aing hampura nya.